Seblak, seblak. Apa namanya seblak? Seblak naon? Seblak kerupuk itu sareng makaroni manawi atuh. Sabaraha, Kang? 3 ribuan Oh, sabungkus. ini mahal. 10 tilu. Oh. Mun sok mangga dipilih. Nanti 2 ribuan itu. Atau kengeng atau kitu mah. Mangga sok. Gimana raos, Kang Intan? Kaos atuh. Raosan dulu apa, Kang Mangga. Intan? Iya, si raosan aja. Mangga, mangga, mangga. Aja di manten. Abi teh kalihan kitu. Oh. Mun itu anu barudak Nyalira. Nya, nyalira we. Cing raosan. Nuhun mangga. Raos Raos atuh. ya. Ih, Nuhun. atuh. Sok atuh, Jasaan masak mana? Ada seberiji. Kayaknya salira. Sanes. Kengeng barudak gitu. Oh. Mun rajin biasa. Pesan nama hiji aja. Mangga. Iya. Tios. Ayo 1.500. 2 3 ribuan. Astaga, nasi kopi hiji. 3 ribuan, aa, 3 ribuan. Mohon. Mun tilu 10 sok Ah, yo. mah jadi. Cuma. Kedah janten. Bang dagang. Mana teh, Wan? Naik. Leres atuh nya tos ngasaan nih menikah. Mah raosan ieu anu. Moal. Ade. Iya tuh penghasilan. Teu nuhun. Atuh bade ka mana deui? Bade kali itu we ngider ke paling Oh, kalian. nya, mangga. Mangga anu. Nya atuh nuhun nya. Alhamdulillah, ngalarisan ieu. Tambah hiji. Manawi bade sebelah garingna ye. Sabaraha? Sok atuh tinggalan ye. Ih, raraos ieu teh hargana teh 3 ribuan hiji. Itu Ini mahal. Ih, BBM naik ece ih mending nya. Naik rajin BBM 2,5 we atuh ah. Teu tiasa ece ih. 5.200 nya. Wios 10 tilu sok geura. Cobian. Eh, sok geura dicobian heula. Jadi Raos ieu mah. mahal. Aya tinu makaroni, tinu kerupuk kembang ieu tinu kieu teh. Muhun sok atuh. Makaroni sami. Sami makaroni ge. Rasana naon? Ieu teh rasa jeruk, daun jeruk pokona mah da kamari teh ece teh da ka pasar teh meuli hese. Sesahnya. Nya sesah ayeuna daun jeruk teh. Sok atuh buru. Itu anu itu yang warna-warni. Sok. Ada. Henteu teh ada. Ada. Teu. Kan nggak salah di sini. Henteu. Henteu ece ih. Apa tadi? Belum nih. Ieu teh kade neng. Kita biasa we barudak Anu gitu. eta. Yuk. Iya, iya, Si amangnya kan. Sok tinggal geura pesan. Cobian heula nya. Mangga. Enak Nya tos dibuka mah nya kena dipeser. Peser atuh karunya kasih neng. Neng Sok, di mana dek neng? Abi ti kidul, abi teh nya Kampung naon? Kampung ieu naon teh Kadal Mateng. Oh, kadal. Nuhun. Tuh kadal ya. Sanes kadal buntung sanes. Buaya buntung. Sok atuh digaleuh. Ih atuh raos ieu mah. Jasaannya. Sok tinggal. Raosan cenah. Bubuhan we kieu kieu dada kieu kieu teh. Salakina nguseup wae. Oh, jadi Bulan jejer we. Akang ulah nguseup wae. Tah itu ai pamajikan diantep. Jadi datang sebelah. Jadi angsulan. Nyangakeun ieu nya. Mangga atuh. Sing enak cenah dituangna. Nah, Iya, oke, duanya atuh, angsulan mangga. 1000. Eta aya tuh. Oh. Kelanya. Eta bieu teh Aya 1000 dia eta. Aya. Oh, itu aya. Ieu. Gitu. Nyangakeun neng. Acisna mana? Oh, eta kan dia aya aya. Oh, aya. Oh, aya nih. Aduh. Oh, Sentin. Hah, lumayan ieu. Alhamdulillah. Jalan Kuning kaki. nya. Nuhun. Tadi sih Neng kersa mah nya. Nya. Aduh. Ini kersaan cenah. Murang kali di bade ijazah gitu nya. Ah, kalau teh mah da tara mikirkeun da kalau teh mah. Nya. Nya, ece deui we, ece deui. Hah? Ece teh nya gaduh putra dua, nu hiji SD, nu dua, nu hiji deui SMA. Tah nu SMA teh bade lulusan ayeuna teh. Eta kena pesakeun tawa kantong. Ya deui teh nyana kantong gitu aduh. Bawa karena BH. Nya. So atuh beli bade deui. Atuh saya ngorong. Nuhun atuh mangga nya, anjing ngameng dinya ece ka dieu nya. Salamet. Sing tong kapok nya. Nuhun. Ayo ada mah dia kapok. Geningannya enak, dah seblak teh buatan biasa. Mangga atuh diraosan cenah. Mani raos pisan ieu teh seblak teh kengeng Karang Taruna nya. Mohon. Urang Sukamahi. Sukamahi. Mangga cobian geura. Iya. Itu ka mana we atuh ka mantong nya. Iya. Keur ngidar keneh siga sama. Atau bisi dituang ku sorangan seblak kenapa? Udah lah, ku urang nya. Kan dikasih tau aing enggak. Kan we anu laki teh. Tidak deui ke, tidak deui ka dieu badeuna. Jadi ekspos langsung sini ada. Gila. Aing teh pusing pala derby. Nah, atuh nya. Ini ada video wae cicing. Bae antosan deui ka dieu meureun nya dieu nu pasapara ribu. Udah jadi kayak hayang buru-buru buka duit, tak jajan. Dan isuknya mayar ieu nya Bang MPK nya. Alhamdulillah, jadi ngalarisan. Ece. Tuh, punten laminya. Tungguan teh tadi meuli lila ka mana heula cenah. Ngider teh. Amun ka kapal itu seueur nu heureuyan jadi ka Heureuyan. Ih, Negarana di heureuyan wae geus masalaki. Ieu ece teh bari setor ieu teh dinten ayeuna. Kompleks saeutik nya. Ada geuning teh iseun ayeuna Sabaraha eta teh? Gang heula si kumang. Kumang kumang. 30. 10.000. Lumayan nya. Mama hijang isuk atuh ceuk. Sorangan we. Loba keneh nya. Loba. Abi nginter ka mana wae? Ih, geus ka Salamanja, geus ka Sindang Layung nembe teh. Ikan 2 juta iseun atuh. Dua lambur meunang sakieu. Nya. Iseun ikan Teu bisa diandalkeun pisan. Ih. Tajong. Eta tuh ih murah tingalikeun duitna tuh ih. Oh, maaf mah. Wae we, anjing mah celek dagang deui atuh. Nya. Kudu hasil cing gede Nya. atuh. Sakitu we. Bae we anjing. Ih mah mai kan naon sakieu mah. Bela anjing ieu ngedar deui tuh nya. Punten we da atuh da. Sanes Dan aku hoyong we. ece ning ieu mah nya. Anak deui we ka bumi. Kitu atuh nya. Nya sok. Mungkin ece ka bumi deui nya. Assalamualaikum. Heeh, ja wa pangmalikan modal-modal pisan. Jadi acan nu si ibu itu nu heeh. Bisa diandalkeun si ibu sa ibu gitu kalau di Si Ici. Heeh, bisa diandalkeun pisan nya. Ini kerang geus di dua lembur payuna sakitu. Anjir. Kumaha deui? Kuda meureun sakitu. Ai ka ibu sabaraha ka ibuna ieu? Atuh kewe teh mah di bumi. Oh, di bumi nya apa hitungan namanya? Enak lah. Berbagi-baginya gitu. Nya. Simpan aja dia, atau simpan di dia. Simpen lah Atuh, aya sakuan nyanak, wae. Nya sakuan Oh, wae sakuan. tong di dieu da. Lebar atuh. Oh, si isuk eueuh sangu ah. Teu mah hijang isuknya. Bingung cek cek dek di mana nengan modalna sakitu deui jang isuk.